motorna ge aing mah. Dorong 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 ku sia. Mun aing mah ini kena nangke sia. Ah, mah nya aing pan barat meureun kudu roroesan. Heuh, hayo urang roroesan atuh. Roroesan buru hayo buru. Oh, ayo. Warung ngararutup teh, aing hayang ngopi. Heeh nya. Tuh, geus ayeuna urang diuk we heula lah. Heeh, sok. Udah lah. Oh, cocok aing pencet aja lah. Nyampan aing gitu yo. Kan sarua aing ge. Nangtung deh lah. Nggak biasa aja deh. Aing kita mobil lah. Aing ke rumah aing ge. Aduh. Berari aing geus ieu teh. Heeh nya. Ah. Sok cek sia enak erek kumaha? Beger yuk, tapi bingung euy. Beger ge beger ka mana? Pan aing jeung sia mah jomblo. Jomblo. Jomblo naon? Jomblo sabun. Goblok. Aduh. Ya. Cepat teh. Berangkat ayo. Heeh, hayu. Ayo. Ah. Heeh. Kudu kumaha ieu euy. Aduh. Pencetan heula we aing anu mah lah. Embung emang aing naon sia babu sia. Kan geus bang cika kitu oge. Tengah ka aing. Komo deui ku aing cika malak sia. Hirup bingung. Teh hirup aing teh can kawin. Komo di aing ngora keneh umur ge masih 18 tahun deui. Banget kitu. 18 tahun. Aing asa teu percaya. Asa yang dua aing. Gitu lah. Malam aing udah jauh ya. Kek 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 kek. Siapa gak duit ya? Duit di mana aing usaha ge hade. Erek atuh beungeut sia dijual ke tukang loak. Eh, sok. Tapi beungeut sia. Daripada ngajual beungeut mah, mending mangat we lah. Heeh, kemari aya budak culun liwat-liwat ka dieu. Laan-laan kolorna tuh lumayan laku meureun 15.000 malah. Jangan meli udud, ududna udud naon ya? Bingung ge kajen lah. Ada tenggelam aing. Da zaman ayeuna mah eueuh rokok jingok. Ayana oge filter Sampoerna Mild ayeuna mah ayeuna cek ah mun gancang mah lah. Jeung ieu teh dengan damil damil teh aduh naon atuh. Pengalaman betul mah. Kitu zaman ayeuna mah rokok mah. Rokok jingok emang aya kitu ayeuna. Sia mah teu apaleun abah aing ge osok keneh ngarokok jingok malah mah rokok surutu. Iya puting. Sieun ieu mah sieun dah puting ieu mah aduh. Ka warung beuteung lapar rek ngopi. Ngemih lah ngemih. Kumaha urang euy. Baheula mah cenah di dieu teh loba. Budak orang sok maralak di dieu teh. Sieun urang rek kalah di dieu. Kumaha nya? Ah, ari cowok sugane muka keneh loba jelema di ditu. Warung teh nutup. Ih, ai jelema tapi dua itu teh jelema. Ora preman jelema euy. Ayo lah. Nu bogana atau preman ya ayo lah. Aduh, ya kenahan teh lagu teh aduh, ampun. Mang. Era, Mang ieu warung amang lain apa nih? Hayang mie ieu warung amang lain, teu ngopi-ngopi urang ye. Aduh. Teu ngopi emang kumaha ye? Ada. Ya musik naon ye? Nah, kalau parah ngopi ieu kumaha? Preman lain ye. Saha eta? Eta teh budak culun teh ha? Anu kurang lagi pala. Heeh. Mending kena palak lah. Ayeuna ayeuna. Urang buru Cina, buru Cina atuh. Heeh, hayu atuh. Heeh, Kalepena. Waduh. Beuteung urang mah. Beungeut jiga angon japu oge euy. Lain angon japu anjir, jiga hulu petak. Beungeut jiga arjuna jadi hulu pedak-pedak ieu mamang mah. Arjuna di mana? Nu kitu mah jiga beungeut kenceng. Beungeut kenceng di Si amang mah aya aya wae. Tinggal itu. Aduh, kieu rapi kieu belah dua, belah dua. Itu zaman ayeuna ngetren. Hei, harus kumaha? Anu zaman ayeuna mah kieu buuk mah. Eh, buuk siga inyuk eta mah. Ieu mah lasun ieu mah. Lasun eta mah. Eh, manusia teh asa ku ngaledek-ngaledek. Boleh teuing ngaledek oge. Emosi emosi deras deras instalasi. Eh, juga karasi. Jika tutup panci ya, tutup panci. Eh, ya sudah termos itu mah. Atau mah marane mah, marane mah siga mah siga beungeut panci, beungeut panci para rancik, para rancik. Ya mah pisan ya. Kudu digayot. Heeh, makan bajuna. Bajuna. Aing kudu di Tong, kolorna apaan coba? Aurat, aurat, aurat. Ah, lumayan 10.000. Meuli jino. Ayo, gayot. Aduh, iya, lain murim, lain murim, lain Alugal, alugal. Pongoran, pongoran. Ah, modar sia ku aing. Meunang duit lumayan 10.000 lah. Oh lah, jangan meuli kerupuk-kerupuk ini mah aya 10.000. Lumayan. Lumayan lah. Bukan we aing. Aing bejakeun lah. Bapak. Aing preman di dia.